بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله جدي ويتان الحمد لله فوجيان رحمة سلام كبانوتان محمد رسول بليهان Kasohabat nari doan kula wargana kabehan Iye nadom singkat pisan itung-itung peringatan Umumna ka ihwan-ihwan utama ka diri pisan Jalma di jaman ayeuna taledor kana salatna padahal eta dosana kacida pisan gedena nabi atos nyarioskeun dina hadis dijelaskeun Umat Islam akhir zaman kana salat naringgalkeun tinggal salat lima waktu poho ka Allah nu satu lamun jalma masih salat aya harepan salamet Tapi lamun geus teu salat baladna si iblis laknat bakal poho kana tobat paehna moal salamet hirupna moal manfaat usahana ge darurat Bakal cilaka mawotna seuneuna raka tempatna Jalma anu tara sholat rugina dunya akhirat Dina hadis diterangkeun ku rasulna dijelaskeun nu sok taledor salatna 15 siksaana genep siksaan dunyana 3 di waktu mautna 3 di jero kuburna mangka urang sing paurna 3 deui nu beratna dina poe kiamatna siksa anu di dunyana diangkat berkah umurna Kadua kucel beungeutna teu aya sinar wajahna Katilu kabeh amalna ditolak ku pangerana Kaopat teh duanana teu pisan ditarimana Kalimat kebagian duana para solihin Kagenep nurugi pisan maot nate tanpa iman Siksaan waktu mautna kacida pisan hinana Kacida pisan laparna, kacida pisan hausna Sanajan salaut nginumna, moal leungit halahabna
siksaan jero kuburna digencet liang lahatna. Ku tarik gencetanana nepi ka potong tulangna. Di huru kuburanana ku sene banget panasna. Dipanggang di naruhakna ti berang jeng ti petingna. Allah ngirim ka kuburna orai nu banget gedena. Suja'ul akro ngarana macokan kana badana. Terus te aya erena dugi poe kiamatna. Siksaan poe kiamatna malaikat nu bengisna. Mawaran te besi baja panjang 70 hasta. Dikalungkeun ka pundakna diasupkeun ka sungutna. Ditobloskeun ka duburna atuh kacida nyerina. Eta kitu siksaana jalma taledor solatna. Jibril turun ka rasulna nyandak wahyu ka nabina. Ya Muhammad perhatikan wahyu ti Allah regepken. Allah mual narimana tijal matara solatna. Puasana sodakohna teditampak sadayana. Kitu deui jeung hajina wala amalna jakatna. Segala rupa amalna Allah moal narimana. Jalma nu tariku sholat dilaknatku kitab opat. Taurat Injil ngalaknatan kitu deui Jabur Quran. Unggal poe jeung petingna Allah nurunkeun laknatna. Rebu laknat diturunkeun kanu sholat sok ninggalna. Malaikat ngalaknatan ti langit 7 lapisna. Muhammad ulahnya ahna kajal matara sholatna. Entong nadi syafaatan te asup ka umat anjen. Jalmanu tinggal sholatna dimana gering payahna. Ku anjen tong dilayatna sabab deket jeng iblisna. Ulah nganter janajahna bisih kabawa laknatna. Ulah salam ka manehna ulah dibere daharna. Ulah dibere nginumna ulah sobat jeng manehna. Ulah kumpul jeng manehna bisi kabawa azabna. Jalmanu tara sholatna teu aya agamana.
jauh ti rahmat Allah na, jauh hampura Allah na, di akhirat digolong na kagolongan munafik na, digandakeun siksaana dua kali nyerina, mungkin poe kiamatna dibangkolkeun teh leungeuna, ditalikeun ka pundakna malaikat ngagebukna, dibuka lawang sakorna, diasup ke narakana, dina naraka barengna jeung Qarun Haman rejengna, jalma nu tara solatna milu ngalaknat sanguna, kadaharan ngaduakeun supaya na dilaknatan, maneh teh musuhna